Dedi? Ya, kumata. Tah, geuning geus bisa ngobrol enaknya alhamdulillah. Ayeuna urang nepangan ka para seniman seniwati. Dalah sanes seniman seniwati oge penggemar urangnya dan yang Sunda official urang tepangan Kang Dedi. Di antawisna nya ka para seniman heula we panginten urang ngajajah ka Pakaleran yeuh. Muhun tegasna ka daerah Subang ka kasepuhan. Abah Ayi pantun nya haturan Abah. Alah yeuh incu ngajentreng deui di dieu yeuh ayeuna. Heeh. Oge aya tokoh masyarakat nyaeta Bapak Kuwu Sasmita. Alias saya alias nage eta teh Batara Kuwu Suryalana. Allah. Aya oge teu hilap nepangan di Subang keneh. Aya Kuncen Syekh Nurjati Abah Karmu. Aduh, Abah Karmu haturan Abah mohon yo sewa putu nuju ngajentreng we kieu yo. Oge ka Nonoman juru kawih muda teu hilap Kang Dedi ulah dihilapkeun eta teh. Eta teh aduh si penek buleud teh. Si penek buleud. Ka pundulur Neng Dini Juniawati haturan Neng muhun yeuh. Yeuh kilancuk ngajentreng deui di dieu yeuh. Alhamdulillah. Aduh mun kakurangan lagu teh atuh kirim kieu ka dieu ka kilancuknya Kang Dedi. Oh, gitu tah. Atuh aya deui urang ngalih Kang Dedi. Ka mana tah ka mana? Ka masyarakat biasa ayeuna mah, masyarakat luas ka Bandung. Di Bandung aya pangersa teh Dewi Rahayu. Wah, cenah anjeunna teh pecinta YouTube ngan can subscribe eta teh si Teh Dewi teh. Aduh, subscribe atuh teh. Nya itu haturan wilujeng sasarengan sarengdang yang Sunda official. Aya deui atuh ka Neng Wulan Sapitri di Soreang, anu linggih di Soreang Bandung. Neng Wulan Sapitri alhamdulillah sukses selalu lah gitu tamu. Rupina cekap sakitu heula Kang Dedi. Sakecap sakitu heula urang kana lagu. Urang ngemut-ngemut lagu buhun bulan sapasi Kang Dedi ah. Nya yuk Kang Dedi. Sapasi si ganyak si diri abdi pias-pias segala paningal katambias gep panginten angin rintih nubi hari deui sendiri digentos ku angin bajra matak sedih jeung nalangsa harepan ukur harapan da bentang di langit masih baranang harapan geuning teu jadi putusan da anjeun masih osok
mantap baur ingis diri katalanjur sanajan diri tinggal sapasi alin jadi laib diri sepanjang jalan soreang wale di aspalan sepanjang tekan seorang wale di akalan wale dan di akalan munderang suka picancam alangkah dina imkengan kabayang baik junjungan ngalangkah dina impian bulan sapasi ciganyak si diri abdi pias-pias sagala paningan katambias ge panginten angin rintih nu bihari teu deui ngelusan diri digentos ku angin bajra mantap sedih jeung langsa harepan ukur harepan da bentang di langit masih baranang harepan geuning teu jadi putusan dan masih osok neang datang aduh mantap baur ingis diri katalanjur sanajan diri tinggal sapasi alin jadi laib diri